Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui ka tineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun. Carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka atuh nu anyar datang teh taya dianti pamajid jeung Wijana. Ti heula teh waktu araya di Tanjung Pura lantaran kaayaan lemur teh terus aman maranehanana satuluyna mah baralik deui ka Cicapar. Menang sababaraha poe kakara arinit deui langsung ka Tanjung Pura deui. Tidinya terus arinit deui ka Cigasti lantaran maksudna rek ka Cipancar teh ngarasa teu weleh panasaran. Dumeh can dipanggihkeun jeung Si Buntung Jago Tutugan. Sok ah kaparayun sadayana. Cigasti ngeunek heula sababaraha poe. Tidinya terus arinit deui nu maksudna rek ka Cipancar. Ngahaja jalanna nguriling malibir ka Pasir Laku lantaran kagemang ku dongengna Aki Dekong. Yen cenah ceuk dongeng, bener henteuna mah duka teh teuing. Di Pasir Laku teh aya tempat karamat nyaeta nu disebut Sang Hyang Tapak. Anu cek dongeng mah memang didinya aya batu tapak sampean Prabu Kian Santang. Cenah mah baheula waktu Prabu Kian Santang anyog kadinya Hegmunu cai tapi taya anu masihan. Nya anjeuna ragdag supata bari nenyerak batu tea yen di daerah eta mah moal aya cai. Kitu cenah riwayatna nu didongengkeun ku Aki Dekong ka Wijana. Sanajan harita oge ku Aki Dekong teh bari diimplik-implikan yen bener henteu nama walahu alam bisawab. Tapi Wijana keukeuh bae ngarasa panasaran hayang nyaho. Tapi nyakitu dina anyogna kalebah dinya teh ngan ukur malibir. Teu wanieun terus ngasruk mah lantaran ceuk Aki Dekong teh tempatna sanget tara kaamah ku jelema. Atuh lapur Wijana teh teu manggihan naon-naon. Hari lain ngagigidigna dapuran hawi jeung ting jelegjegna tangkal kawung estuning mata keung naker. Ti Pasir Laku anyog katutugan dirinya terus mengkol ka beulah kenca. Mapai jalan terobosan malibir ka sisi pasir cadas gantung beras ka panggulan. Langsung ka Cipancar akhirna anyog ka imahna Ki Sahudi. Malah ge kapan kungsi didatangan. Mun ti heula-heula mah loba nu disumput salindungkeun ayeuna mah boh pamajid. Boh Wijana estuning bruk-brak sabalakana ka Ki Sahudi. Yen kitu-kitu-kitu maksudna pangna maluruh ani. Lantaran kajudi na ku Ki Sahudi yen bener-bener ieu jalma-jalma teh taya maksudna anu goreng. Nya kumanehna dibejakeun yen ani teh keur nyaba ka panenyoan. Ku
kituna tetalang kedei. Sangeusna nganuhunkeun ka Ki Sahudi, pamajid Gatot Wijana arinit deui maksudna rek kapanenyoan kalawan ngagunakeun jalan torobosan nu brasna kaleles. Tidinya teh henteu make jalan nu kakadung ora, tapi terus nengel nu akhirna ngapruk ngajauhan. Nya anyog galemur batu gede. Gok papangih jeung Sukri nanyakeun waktu Sukri ditanya manehna teu mere jawaban nu nyugemakeun. Alusna teh Wijana terus ngamah jalan anu berasna ka panenyoan. Cacakan lamun harita terus nongoh ngamah jalan nu kaci saat geus pasti bakal papangih jeung Karna. Nu harita keur ngagerdig jeung Bahrowi. Nu maksudna rek ngajorag ka imahna Sukri. Ngarasa gemes pongan make wani antap intip waktu Karna keur ngeunah-ngeunah paduduaan jeung Nyi Enoh. Padahal Karna na sorangan geus nyaheun yen Nyi Enoh teh memang pi pamajikaneun Sukri nu memangna geus disatujuan ku Ardasim. Dasar ngaran-ngaran bajingan keukeuh bae kumanehna ditabrak. Saruana deuih jeung Ardasim bangun anu ngahucuhkeun naker. Boga rasa unggah darajat anakna dipikahayang ku Karna. Teu dipikirkeun yen Karna alias si Jakalara teh buaya. Kumaha kaayaanana Nyi Tarsiah kapan ari geus seubeuh dilelece mah terus ditoker apana. Atuh Nyi Enohna sanajan bener keur waktu mimiti panggih majeng Karna, kapan sakitu miceceub nalantaran petalakuna Karna teh estuning cirigih naker pikareheun. Tapi barang manehna geus nyaheun yen Karna teh ayeuna mah sasat jadi dunungan bapana. Nya antukna mah satalentilu baru bae jeung nu jadi bapa teh. Kahayangna Karna dilayanan ka Sukri macul bae poho. Memang mun ditilik dina rupana mah Karna teh aya onyoyna ti Sukri. Waktu Karna katut Bahrowi katempoeun ku Sukri, ngagentak manehna init gagancangan maksudna rek ngabejaan Ani ka panenyoan. Tapi Bahrowi oge leuwih ti heula geus awas ka Sukri. Anu matak barang katempo Sukri ngaleos teh gancang kumanehna diudag bari digeroan. Sukri atuh lain deui reuwaseunana sarta kacida sieuneunana. Da geus tangtu ieu teh alamat goreng pikeun dirina. Ku kituna teu talangke beureungbeung bae manehna lumpat teu sirikna notog-notogkeun maneh. Atuh Karna jeung Bahrowi terus ngarudag bari teu waleh gegeroan nitah eureun. Nu pikeun Sukri mah lumpatna teh beuki tarik bae teu beda tinu diudag badak. Breh areupeun pamajid jeung Wijana keur ngagerdig. Korowok atuh Sukri teh gegeroan menta tulung. Pamajid jeung Wijana ngadenge nu tulung-tulungan teh ngagentak mali ka tukang. Breh budak ngora nu tadi teh keur meleteng nyampeurkeun kalebah maranehanana. Sarta kabireungeuh ti tukangeunana aya nu ngarudag duaan. Boh pamajid, boh Wijana, henteu jojol apa saha-sahana kanuduaan teh. Tapi ari Karna saeutik oge teu kapalingan. Bakuna mah eta mireungeuh pamajid, teu kapalingan ku adeg pangadegna sarta kumis katut janggotna nu geus camut-mut bodas. Ku kituna ngagentak manehna eureun lumpatna terus ngajewang Bahrowi disina eureun. Seak bae manehna balik deui. Bahrowi teu burung milu lumpat balik deui bari hate mah kacida kagetna mireungeuh polahna Karna harita. Srog Sukri kahareupeun Wijana, tapi manehna terus bae lumpat rikat ku Wijana ditewak bakuna mah rek ditanya. Naon sababna nu matak manehna aya anu ngabrik? Oge saha nu ngabrikna? Lantaran sanajan harita Karna ngagentak balik deui Wijana teh make rada asa-asa. Tapi Sukri terus narejal hayang leupas.
lantaran perlu pikeun mere nyaho ka Ani. Kabeneran harita katempo ku Bopeng anu keur ngalanto ka jalan. Puguh we lain deui reuwasna ngagentak manehna lumpat ka lemur. Ari pok teh bebeja ka Ani, majarkeun teh Sukri keur disiksa ku si Jakalara. Puguh we teu antap parah dipelesat wae Ani muruk ka tempatna Sukri. Breh katempo bener we Sukri teh keur digenjang kuduaan. Kukitu na teu antap parah deui. Syak. Gajlang sebrut bae leungeun buntungna ngatius ngajojo Dada Wijana. Mitra kaum dangu, lamun lain ka Wijana, piraku teu ngajebrod leungeun buntung teh ngahanca kana dadana. Eukeur mah sasatna dibongohan, katurug-turug gerakan Andi teh memang kacida cepetna. Teu bisa dituturkeun ku panenjo. Tapi ngaran-ngaran nu ngabogaan pancadria nu kacida seukeutna, sanajan ukur saleret juru panon, Wijana geus cukup bisa nitenan yen aya nu rek deleka ti bongohna. Kukituna ngagentak manehna Malik bari ngareundeuk dina gerakan monyet ngemil. Barang ret mireungeuh aya nu ngahiuk nyuruntul teu beda ti halu nu rek notog. Jleng, Wijana luncat dina gerakan simeut ngejat. Teu salah goto malesna rajang lantaran hayang nyaho jelema naheula saha-sahana. Ih, buntung. Nyarita kitu soteh lain maksud rek ngeyehkeun. Tapi Wijana teh kasurung kurasa kakagetna. Puguh-puguh keur diteangan ari ayeuna dadak-dadakan kapangih pisan. Teu kudu diomongkeun deuleu. Da memang nangges kadeleh. Andi morongos. Pok-pokanana Wijana tumerapna kamanehanana teh kalah ka nambahan nungtu nafsu. Eukeur mah kaceceubna lamun dipoyokan buntung teh. Katurug-turug lain deui manehna mentegegna dumeh panimpugna poos. Bari hate mah kacida ngarasa kagetna. Lantaran ieu budak ngora teh lain si Jakalara. Sakumaha ceuk laporan Bopeng tadi? Cenah si Jakalara keur nyiksa Sukri. Tapi sanajan kitu, da puguh geus tetela ieu jelema teh moyok kana cacadna. Nu pikeun Andi mah geus teu kudu ngalobakeun di carita. Sebrut wae manehna narajang deui ngahiukeun leungeun buntungna. Mangkelanan baraya, ulah kaburu ku nafsu. Wijana ngareundeuk deui bari ngagilerkeun badana. Miceun panarajang bari taya maksud rek males eutik oge. Lantaran maksud tadi oge, pangnaneangan Andi teh ngan sakada rek maruluh hungkul. Teu perlu bacatur. Naon perluna Andi kanan dasa kabatur kaula? Andi nu memang nanggeus dileumpudan ku amarah, teu bisa gampang-gampang diperuhkeun. Komo, barang mireungeuh gerakan lawan siga nu babarieuna keur dina ngepeskeun panarajangna. Jadi matak nungtun rasa kapanasaran. Kukituna, barang karasa tonjokana poos deui, Andi ngegentak narik leungeun kenca. Sakilat srog suku katuhuna diangsrodkeun ka hareup. Ngabarengan gerakan leungeun katuhuna nunggeus masekon dipake nonjok gadolawan. Tapi Wijana oge ringeus ari kana pibahayaeun mah. Ngagentak manehna ngabalieurkeun beungeutna bari satekah polah ngagiwarkeun siku Andi. Anu rek ngecetruk kana gadona. Memang ieu pisan nu dipikahayang ku Andi oge. Kalawan sakilat manehna ngablesurkeun leungeun buntungna. Sakali ieu mah teu bisa dikepeskeun deui, leungeun buntung teh ngajebrod nembrag dada. Nu ngajadikeun Wijana ngagero lantaran lain deui nyerina, teu beda we tinu ditutug ku halu beusi.
sabot manehna ngadayag dag ka tukang. Leungeun katuhu Andi nu rek nyatok gado ngadadak muka nu saterusna ngaheat mangrupa teungeulan dampaleungeun nu disagigireukeun. Nu saterusna ngecedak kana beuheung. Ngan barang rek ditimpah deui ku leungeun buntung. Wijana ngakentak ngajaul ka tukang ngagunakeun gerakan jeler kasaatan. Tapi ngaran-ngaran nu kapatri ku pangarti kasipuh ku pangaweruh. Dina ngejatna teh teu wudu dampal sukuna mah bari barang hakan. Andi ngadadak ngajarig jeung ka tukang lantaran beuteungna pisan kabeunangan ku gerakan sepak kuda beger. Ai, nya bener kurang ajarna teh. Lain antepeun ieu mah. Wijana bari ngareret ka pamajid. Reret nu ngandung isarah menta paidin. Yen si buntung teh rek disanghareupan sacara wajar. Pamajid nu memang nanggeus surti kana reretna Wijana. Jadi ngarasa bingung oge. Lamun seug Wijana dicaram supaya ulah ketutuluyan. Lantaran kapan maksudna oge lain rek ngahajari ributan pangna maluruh Andi teh. Tapi samata-mata ngan sakada rek neangan katerangan nu aya patula patalina jeung bangsat nu kungsi ngajorag ka Paasmita tea. Tapi berat ngadalkeunana. Pang-pangna mah dumeh Wijana geus kabeunangan nepi kadua kali pisan. Nu hal ieu teh katampana ku Wijana mah moal bina ti hiji panghinaan nu lain lumayan. Saperkara mikir kadinya, kaduana sok sieun Wijana teh salah tarima. Nu akhirna matak nimbulkeun sangkaan nu lain-lain kadirina. Lantaran ku pamajid geus cukup bisa dikanyahoankeun. Dina soal kalemesan budi mah, Wijana teh teu bisa mapakan nu jadi bapa nya eta gumilar. Sabot pamajid mikir-mikir keneh. Kudu kumaha nyamere keputusan. Andi nunggeus tandang deui sanajan bari beuteungna mah karasa nyeri keneh. Manehna nyorowok pinuh kudaya panangtang. Heh, bisa sia nyarita mah. Abong kena bibir teu diwengku. Andi kan kurang ajar mah ngaributkeun ilmur batur. Hayo maju. Teu perlu loba catur tanpa bukur. Memang Andi kaoge lain antepeun. Beu baraya. Memang kaulah hayang ngintip-ngintip. Kumaha wawasena jago tutugan teh. Wijana geus karuhan ditangtang mah. Manehna teu ngalobakeun di pamolah. Sebrut bae naraja ngagunakeun gerakan si pecat nyawa. Panglaler ti aki mursid. Badana ngeplesat ka hareup, mata kegemeun nu jadi lawan. Tapi Andi oge nu memangna geus aya puluh kalina nyang hareupan musuh nu dina tandangna atawa wawasena teu kurang-kurang hebatna. Tapi sakali ieu mah teu burung manehna ngaranjug barang mireuh gerakan nu jadi lawan nu bener-bener matak ting sariak bulu punduk. Kukituna ngagentak manehna ngajorelat ngagunakeun gerakan panggal mui. Jorelat, clok, manehna jadi aya di satukangeun Wijana. Bari terus langsung ngirimkeun panimpugna. Tapi Wijana oge teu beunang gampang-gampang beunang ditipu. Nyaho yen nu jadi lawana ngaleungit tina sasaran. Oge bari karasa kumanehanana hiukna angin nu nebak kana pundukna. Ngagentak manehna ngageser ka gigir. Kilek balik. Ngabarengan gerakan sero nyusup. Plos, leungeun buntung ngahanca angin. Jorelat. Wijana nyamberkeun dua curukna dina gerakan cala dinoktrok rek nobros iga burung nu jadi lawan. Tapi Andi oge teh eleh cingceung dina enggoni ngabela dirina. Tina ancaman nu jadi lawan ngagentak manehna ngagilirkeun badana ka kenca bari ngabarengan ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup. Hiuk leungeun katuhuna rek dipake nimpug punduk Wijana. Nukaayan badana keur ngareundeuk sarta semu doyong ka hareup. Orokaya, Wijana oge lain lawan atah-atah. Dina seuseuhanna mah,
matak ngagetkeun nunyang hareupan. Nyaho yen pundukna diancam bahaya, sakilat maehna Malik ngenca dinagrakan orai kobra teuleum di walungan gangga, panglerer ti Tuan Behram. Nutu marapna ka Andi, lain deui ngaranyugna. Lantaran nyaho-nyaho suku katuhuna beunang dirampid, sarta iga burungna ayeuna mah geus teu bisa disalametkeun deui. Benang ditotok deui ku gerakan calai dinoktok nu jadi lawan. Ngan bae, dina soal daya kakuatan oge, Andi teh memangna matak molohok nu jadi musuh. Bener, harita manehna teh nepi kanga gedebut nang karak bengkang. Jaba barijeng ngarasa seueul nu lain dikieuna. Lantaran iga burungna karasa linu, teu beda we tinu dipotongkeun. Tapi ngegentak maehna ngagurinjal hudang. Bari kaya nafsuna lain deui ngegedurna. Kakara, umur-umuran maehna ngalakonan rag-rag di pakalangan. Bari ngarandapan ka nyeri anu lain pohara. Maaf baraya, salah Andi ka bong ngecileureun. Wijana ngagak-gak. Tehese geuning. Ngaragrageun jago tutugan teh. Sanajan ari hatena mah lain deui ngarasa kagetna. Lantaran tetela, lawana teh ngamilik daya tahan anu kacida hebatna. Lantaran biasana mah sakur anu kabeunangan ku gerakan caladi noktrok, kudu bae. Najan tulang igana teu potong, tapi kulit mah geus kudu we tatu. Tapi ieu mah sakitu ramo-ramona nu heuras sarta teuasna nanding besi. Keuna ngan saukur ngagetruk. Bebeda tinu ditotogkeun kana lamaran wajah anu memang kacida teuasna. Memang merenah pisan kakagetna Wijana teh. Lantaran Andi teh geus kungsi digembleng deui ku pamardaka. Nyaeta waktu manehna datang ka Tangulun saenggeus patutunggalan jeung Karna Tea. Tah harita sagala ilmu panemu pamardaka teh teu sirikna diketrukeun kabeh. Oge dina soal daya tahan badania, sanajan bener Andi teh teu ngawasa ilmu kawedukan, tapi kekuatan warugana mah lain lalawara keuneun, ari lain ditarajang ku barang nu kacida seukeutna mah piraku make nepi ka cecel bocel. Tapi manehna ayeuna teu burung we ngalakonan ngabebengkang. Kaharti lamun nafsuna nepi ka ngagedur oge. Lantaran lain deui ngarasa wirangna. Ongkoh deh, bari pada nyaraksian ku kanca-kancana. Lantaran ti barang Andi ngabelesat ti imah naki jantra. Waktu tadi di bejanku bopeng, sararea nu harita keur kabeneran ngariung, ngagentak naluturkeun. Srog kanu keur padungdung patutunggalan, saura oge taya nu pirajineun pipilweun. Eukeur mah kabeh oge pada-pada percaya kana jajaten Andi. Turuk-turuk deui, lawan nu saurang deui nyaeta pamajid, teu pipilweun ngoroyok. Atuh pikeun Ki Jantra, barang breh mireungeuh pamajid teh, lain deui ngagebegna. Lantaran manehna masih apal, yen ieu jelema teh nu kungsi ngaburak-barik komplotan Jakalara di lembur Tanjungpura Tea. Kukituna manehna geus tegbe boga kayakinan yen si Belang nu harita jadi lawan Jakalara teh tangtu nya ieu pisan nu ayeuna keur adu hareupan jeung Andi. Mikir kadinya Ki Jantra teh sajroning nyaksian Andi padungdung, manehna teu pati wani nyang hareup nemongkeun beungeut. Lantaran sieun katohian ku pamajid, sok padahal pamajidna mah teu ingeteun saeutik-eutik acan. Harita oge bari ngajanteng teh panona mah rutret ngareretan anu keur ngajreng-jreng. Tapi ari taki-taki mah teu tingaleun.
bisi manehna dikerepuk. Malah sareret geus bisa dititenan. Aya saurang ti antarana bangun anu rek nyeureudeug nyampeurkeun. Nyaeta bopeng nu memangna boga adat tameat barangasan. Ngan hadena kaburu dihuit ku Madtasim. Mitra kaum dangu, Ani nu harita geus tandang deui. Lain deui ngentabna barang ngadenge ucap-ucaparana wijana nu ngandung harti ngeyehkeun kamanehanana. Kukituna teu panjang mikir deui. Sebrut bae manehna naraja ngagunakeun gerakan neumrag jagat. Hasil guguruna ti Bahrowi. Nupikeun wijana mah lain deui matak ngaranyugna. Lantaran manehna kungsi mireungeuh gerakan nu model kieu teh nyaeta waktu patutunggalan jeung si Jakalara alias si Lancah Maung waktu di Tanjung Pura teh. Tapi manehna teu bisa mikir anu leuwih panjang ari teu hayang remuk mah sirah atawa teu hayang bejat dadana jadi korban panarajang nu jadi lawan. Kukituna ngagentak manehna ngareuneuk dina gerakan menyot monyet ngeunil menyot di menyot di set narik suku katuhuna ka tukang ngabarengan ngagilirna badan kabeulah katuhu beureup katuhu wijana dina gerakan ajul gedang rek ngahanca ka kemplong. Kuno keur nyaraksian mah geus kaijir piraku teu ngamul badan Ani teh diajul ku peureup anu lain takis-takiseun. Tapi eta sangkaan teh nyalahan kabina-bina jaen. Lantaran kalawan sakilat naker Ani geus hasil bisa newak leungeun wijana nu rek nembus ka kemplongna. Jalan ieu teh lain bae Ani geus bisa nyalametkeun dirina tina gempuran nu jadi lawan. Tapi manehna asa dibere jalan pikeun neruskeun panarajang. Baranggep oge pigelang leungeun wijana beunang dicer. Ani ngagentak ngolewengkeun badana ka beulah katuhu. Bari ngajejekeun dampas suku katuhuna nu teu salah deui ngajedak kana sirah nu jadi lawan. Nu tumrapna kawijana lain deui hebatna mamala nu karanapan gudirina. Manehna deui-deui ngagero lirih sedengkeun badana ngarembeyep. Nu ngajadikeun pamajid lain deui ngaranyugna. Ganda parah dicorelat pamajid muru wijana maksudna marek dihudangkeun. Aduh si Buntung neruskeun panarajangna geus moal loba pamolah deui. Pasti bakal disanghareupan ku manehanana. Tapi wijana nu disangka terus namru teh ngagentak manehna ngagurinya. Memang ulengna mah lain deui karasana geus sirahna teh asa bejad. Tapi ngaran-ngaran anu geus cukup elmu panemuna. Oge nu geus ngabogaan daya tahan anu teu sabombrong. Sahanteuna di lain-lain oge pugu anak jawara nu geus kakoncara. Piraku we sagala-galana teu nitis ka nu jadi anak. Saweski, jamak sakieu mah. Cik wijana ngareret ka pamajid. Enggak, mungkur deui we. Eh, atuh jar. Omat ulah dianggap remeh. Pamajid terus ngaleos deui ka tempat urutna tadi. Mitra kaum dangu barang geureu kitu ngagunakeun bobotoh baraya. Cik Ani ngeyehkeun anu jadi lawan. Ulah kagede hate Ani. Masih kene bisa ngarenghap mah. Sakarep Andika bakal diladen. Cek wijana tandangna teh teu regrog-regrog. Ih. Geuning nyaho kangaran kaula. Saha dulur? Ani rada ngariu kaget.
lantaran maneh nak sama sekali teu ingeten kanu kungsi nyusul-nyusul teh ya ka manehanna. Untung kalah kata tanya. Pek Andika ayeuna rek kumaha? Wijana tetep dina tandangna nu pinuh ku kawaspadaan. Bagian Andika ayeuna mah lain. Adek atuh adi, awas. Wijana nyebrutkeun panonyokna dina gerakan orai toto. Ani ngagentak ngawangun gerakan tapak jalak. Tapi lain deui maneh na ngaranyugna lantaran panonyokna musuh teh sakilat ke geus ngaleungit deui. Memang Ani teh sakali ieu mah katipu atah-atah atuh utai. Datangna panonyok Wijana teh puguh ge ngan ukur tiap we ngelowol teu beda ti orai macok atuh. Malah beunang disebutkeun ngan ukur mangrupa pancingan samata-mata. Lantaran nu diancokeun mah leungeun kencana nu diwangun minangka buntut orai. Nu harita keneh oge kalawan sakilat naker sarta nu teu disangka-sangka teh aku Ani. Lantaran tikeur waktu tadi oge leungeun kenca Wijana teh disumputkeun ka tukang. Nyaho-nyaho jol-jol ngacebot kana punuk sarta nu keunana teh tongong dampaleungeunna. Tacan ge Ani bisa naon-naon. Dampaleungeun Wijana nu kakarangahan ca punuk teh geus ngahiuk deui nyuruntul. Ayeuna mah datangna tiluhur ngajeda kana tak-tak untung sakitu oge teu keuna kana sirah lantaran Ani kaburu ngabalieurkeun beungeutna. Hayo gerak budi Ani. Cek Wijana bari ngabarengan tonyokna leungeun katuhuna dina gerakan jongjolong notog. Puguh Ani teh sasaatna geus teu walakaya atuh. Ngararasakeun punuk asa remuk. Karasa tak-takna asa sempal. Ditimpah deui dihanca dadana ku tonyokan anu bobotna ratusan kati. Nu nempokeun mah kabeh ge taya anu teu tingla lenyap sarta pada baroga sangkaan yen si buntung jago tutugan teh sakali ieu mah geus moal bisa menyat deui cenah Mang Utai. Malah madasin ki jantra ki jatma sarta bopeng geus jelung-jeleng maksud marek bebela narohkeun nyawa tapi ngadadak kabeh ngararego lantaran pamajid oge teu cicing. Kagentak luncat ngahadang kanu opatan. Sabar kalah baraya, sabar. Tehade main koroyok kan oge. Beta Aradika teh sarua we jeung ngahinakeun mitra pribadi nu geus kakoncara jago tutugan. Mitra kaum dangu memang lain deui pangaruhna caritaan pamajid teh. Bukti nu opatan teh saurang oge taya nu murugul. Lantaran kakaraku sararea kapikir yen Ani teh tacan puguh ridoeun ari kudu main koroyokan mah. Muantukna sarerea silih reret. Silih tanya ku sorot panon. Tapi barangkeur kitu ngadadak kadenge aya sora anu ngajebrod. Kagentak sarerea malik kalabah anu keur padungdung. Ari breh DS tuning ku mata kaget lantaran ku teu disangka saeutik-eutik acan. Yen bakal kitu jadina. Leuwih-leuwih pamajid nu kacida ngarasa kagetna barang mireungeuh Wijana keur ngagigeug badana kagaleongan. Sing horeng sora nu kadenge ngajebrod tadi teh tayalian ti leungeun buntung Ani geus hasil ngahanca dada Wijana. Tadi teh sanajan bener manehna siga geus teu walakaya. Tapi sanyatana mah manehna teh masih kene bisa ngawasa dirina sanajan ari ripuhna mah geus teu kudu dicaturkeun deui. Kukituna sakilat naker manehna ngagunakeun leungeun buntungna nu saterusna ngajebrod kana dada.
nutu merapna kawijana nepi ka ngaheungeu sarta terus ngagaleong rek ragrag. Henteu bruso teh ngagedebut lantaran wijana sate kahapolah nahan dirina lamun kudu ngajurah roh lain deui matak wirang. Geuning eta Andika kawas anu jantungan. Kumaha dulur? Ani maksakeun sarta badi terus ngasupkeun deui leungeun buntungna. Dada wijana teh rek dipino deui. Tapi saha anu sudi atuh terus-terusan dihanca ku leungeun buntung. Sanajan dadana masih keneh karasa eungap. Wijana ngagentak ngawangun gerakan dewa samadi. Nudisangkana ku Andi mah tangtu nu jadi lawana teh keur ngahalangan dadana. Kukituna ongkoh-ongkoh bae leungeun buntungna teh nyuruntul rek notog dada. Tapi teu kira-kira Andi ngaranyugna. Lantaran nyaho-nyaho leungeun buntungna teh jol-jol digunting ku nu jadi lawana. Sarta nu karasana teu beda tinu digencet ku beusi. Tapi Andi teh bener-bener matak ngagetkeun nu jadi lawan deui. Ngagentak manehna narik deui leungeun buntungna lep nyumputkeun badana lantaran kabireungeuh lawana teh nyebrutkeun dua peureupna curelat Ani kagigir ngabarengan leungeun katuhuna dina gerakan cakar heula ikeun ngacamret kulit beuteung tapi wijana cukup surti kana gerakanana nu jadi lawan ngagentak manehna ngarempotkeun badana hiuk leungeun dipake ngababu. Ani kesit tarik leungeuna semrut ayeuna mah nu buntungna terek dipake notog higa burung tapi wijana leuwih ringeus lantaran ayeuna mah manehna geus cukup surdi yen leungeun buntung teh kacida matak ngabahayakeunana kukituna ngagentak manehna nyangeyengkeun badana kakenca bari ngangsorgeun suku katuhuna kahareup bareng jeung eta leungeun katuhuna diheumatkeun pikeun ngayonan leungeun buntung. Deus! Dua leungeun nu masing-masing ngandung daya kakuatan anu teu kira-kira hebatna diadu. Jarik jeug duarna mundur itu ieu pada teu bisa leupas tina akibatna nu tumerapna lain deui matak ngajadikeun kaget kaduanana. Sabrut leungeun buntung rek notog iga gilek wijana dina lengkah opat ulin alit. Warahan tinu jadi bapa. Des! Diteruskeun ku tenggelan kedet tina ulin madi. Nutum rapna ka Ani lain deui ngaranyugna. Antaran geus lain catur keuneun deui nyeriina. Oge leuwih-leuwih kagetna teh lantaran tenggelan lawan teh sakiceup oge geus bisa kanyahoan ti mana sumerna. Oge memangna eta teh kumanehna oge geus dipiboga. Teu digunakeun sote bane manehna mah ngandalkeun kakuatan leungeun buntungna oge pangpangna mah dicaram kunu jadi guruna nya eta pamardaka ulah gana-gana digunakeun lamun teu perlu-perlu teuing mah lantaran nu kudu dipikirkeun teh mamalana mikir kadinya geus teg bae dina hatena yen ieu musuh teh memang bener-bener lain lalawara gini. Kukitu na ngagentak maneh na ngawangun pasangan gelap ngampar. Sebrut bae maneh na narajang. Jurus-jurus anu ngaruntui tujuh teh sakaligus ngahujanan badan wijana. Nepi kangoleab tebeda ti kalakai katebak angin. Sarta ragragna teh jauh naker. Pamajid teh kira-kira kaget. Nah jurus gelap ngampar teh bet bisa dipibogaku Ani. Tapi lantaran manehna harita leuwih-leuwih mentingkeun kana kasalametanana wijana ngagentak bae muruk ka wijana nu barang gubrag mah teu ujug-ujug bisa hudang tapi puguh ge ngaran-ngaran anu geus kapatri ku pangarti kasipuh ku pangweruh meh bareng jeung anyogna pamajid korejat manehna hudang estuning teu sakara-kara. Sacakan lamun ninggang kanu sejen masok asa piraku make bisa menyat deui. Gelap ngambar aki. Cek wijana oge ngebrehkeun ka kagetna. Nya jalu. Ku aki oge kacida ngarasa kagetna bet bisa dipiboga ku manehanana yeuh.
pamajid ngareret kepala Bah Ani anu keur molohok. Lantaran ngarasa kaget ku jajatena anu jadi lawan. Ditempokinana teh bangun anu teu sakara-kara. Padahal jurus gelap ngampar teh geus teu kudu disangsrikeun deui kahebatanana. Sabot keur kitu Mad Dasim sabatur-batur ngagentak nyalampeurkeun ka Ani. Malah Sukri mah miheulaan tinu sejen. Pok manehna hari beus-beus nyaritakeun papanggihanana tadi. Tepung jeung Jakalara katut Bahrowi. Malah tadi teh kungsi ngarudag ka manehanana. Ngan teu kahartina teh kunaon numatak maranehanana kalah ka baralik deui. Uguh we barang Ani ngadenge beja teh lain deui nyewotna. Uguh keur diteangan pisan. Malah sasatna keur ngahaja dipapegat. Kukituna teu ngalobakeun deui pamolah ukur ngagro kaki jantra supaya nuturkin. Balecet bae lumpat ngagorobas motong jalan bari dituturkin kuki jantra. Perkara lawana nu ayeuna keur disanghareupan mah cul bae teu jadi pikiran deui dianggapna teu penting ieu. Kelanan Ani, dagoan. Cek Wijana ngagorowok manehna ngarasa panasaran kene. Oge pangpang nama hayang nanyakin ti mana Ani teh menang guguru pasangan gelap ngampar. Mitra kaum dangu, tapi Ani temali re jongjon bae lumpat. Wijana atuh ngagentak ngudag bari teu eureun-eureun gegeroan tapi ngadadak ti luhur aya anu nyirorot nu saterusna ngagapru kana sirah Wijana. Sing horeng teh siruyuk narajang. Tadi teh waktu manehna datang kungsi nyaksian dununganana keur padungdung. Numatak barang Wijana ngudag teh teu antaparah deui terus bae manehna narajang lantaran geus yakin yen ieu jelema teh musuh dununganana. Aduh, nanaon ieu teh? Aduh. Wijana ngarasa kaget nu lain dikieun. Tapi barang geus sidik yen nu ngagapruk teh teu kurang teu leuwih sing horeng teh heulang ruyuk. Ngagentak manehna mesat ruyung kawungna. Heulang teh terus disabetan. Nu akhirna si ruyuk mumul ka luhur terus ngalayang ka palebah lumpatna Ani. Maksudna rek nuturkeun nu jadi dunungan. Hei cager, pohara mitra, hanya kau. Kabujeng Neng Nong, dinten ayeuna cekap dugi ka diheula. Nuhun kana perhatosanana, hapunten songdaya kalepatan, insyaallah enjing urang teraskeun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cai.